ngangkin kareueus urang Ciamas ieu sumanggem di kersana Bupati Ciamis anu dipihormat ku simkuring mewakilna kersana Kadisbudpora Sumanga kanggo sumanggem. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Kajurung pitulung lumaha agung nu agung teu aya tungtung Kajajab pangersa maha kawasa kawasa taya babandinganana kairing pangasih tinu maha suci anu marengkeun abdi-abdi kiwari ngariung sapiri umpi dina barokah na Gusti diuwuh kamurah Rasulullah anu ngajembarkeun kawenang Allah nungtung ucap pekad pola sangkan jalma teu tajong kana laku lampah anu salah anu pusim kuring dipihormat reng-rengan organisasi perangkat daerah alhamdulillah hadir dina kesempatan ieu oge anu ngawakilan kahiji kersana Bapak Kadis Pariwisata alhamdulillah Bapak Kasatpol PP, alhamdulillah, oge DPR KPLH, anu wakili, oge reng-rengan di BNN, tingali di Banggar, oge alhamdulillah, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, anu wakilan, kurang doakeun ku sadayana. Upacara adat nyepuh bade diajengkeun janten WBTB di tingkat nasional. Sami engke sareng upacara nyanggu. Oge alhamdulillah Museum Bumi Alit parantos kenging penganugerahan tercatat sebagai museum anu kenging registrasi di tingkat nasional. Alhamdulillah. Janten pribados khususna sebagai warga Panjalu kareueus ieu mudah-mudahan urang sadaya hanya urang sasarengan ngabujengkeun adat istiadat kabudayaan di wewengkon urang sadaya. Pesan Pak Bupati dina leresan ieu sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang pemajuan kebudayaan. Aya 4 hal anu ku urang kedah tiasa dilaksanakeun. Anu kahiji nyaeta pelindungan teh kumaha carana ngajagi adat istiadat anu tu parantos aya budaya anu aya tiasa dijagi sangkan lestari. Anu kadua panginten tina Undang-Undang Nomor 5 teh di samping pelindungan oge urang tiasa pemanfaatan dina hal ieu panginten mudah-mudahan ku ayana aksara ieu tiasa ningkatkeun nilai ekonomi kanggo masyarakat sekitar. Nu salajengna pembinaan di dieu tangtosna oge upacara nyepuh ieu anu ka ayeuna urang dilaksanakeun mudah-mudahan natrat kana incu urang kapayun henteu laas ku alatan majuna zaman tapi tetap nyepeng karena papagon anu parantos
natakeun ku karuhun urang sadaya. Di antawisna panginten eta pesan-pesan ti Pak Bupati anu ku urang kudu dilaksanakeun, anu salajengna oge mudah-mudahan jirang ti urang tiasa ngarawat ngarumat karena naon budaya warisan leluhur urang. Margi sifatna budaya teh budi sareng daya. Ari budi teh hasil pamikiran, ari daya perilaku. Janten budaya teh perilaku hasil pemikiran karuhun-karuhun urang kapungkur anu diwariskeun secara turun menurun. Alhamdulillah teh no kali Kang Ujang jasa ngajagi adat istiadat ieu, mudah-mudahan urang sadaya khususna warga Ciomas urang tiasa ngalaksanakeun sakumaha kakedahanana. Itu panginten anu tiasa didugikeun ka para wali sadaya, ka Karawang nyandak madu, ka Sukaranja nyandak sarini. Walaupun urang jarang bertemu, silaturahmi tetap terjadi. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majar cenah ciri sabumi cara sadesa Bapak Ibu sadayana payung lumangsung na ieu acara kawitan salajengna Ibu Bapak sadayana hiji sateuteup sautas sejak ngahijikeun nyimpai ka asih nyimpai ka tresna. Mang Ujang sumangga diaturanan dicanak urang sami-sami nyimpayan sapu anu insyaallah ieu sapu ku Mang Ujang salaku juru kunci baris dianggo kanggo sasapu bersihan di makom karomah Kiai Haji Panggul Gusti di pasarean wewengkon di palih makom paling itu. Mang Ujang diaturanan mangga dicanak ka payung kesana Pak Ku Bapak Kadis Budpora, Pak Camat di Yayasan Boros Ngora, Pak Dan Ramil, Bapak di pariwisata sumangga diaturanan sasarangan sareng Mang Ujang ragem kanggo nyepeng sami-sami awahyu mangga uhun. Bapak-bapak di Datamil di Polsek mangga sasarangan urang saya. Bapak-bapak kades hatur punten pisan ohon di lingkungan hidup oge sadayana di kehutanan sadayana mangga ohon sami-sami sasarangan ohon mangga ohon. Bapak-bapak nu hormat kusim kuring ieu nyere mun dicepeng urang hiji dacan namina satu insyaallah Mang Ujang diacungkeun ieu simpay nu baris dihijikeun ku Mang Ujang mangga bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak majeng mangga dipasikeun ka Mang Ujang bismillahirrahmanirrahim mangga.
Sisi anak mah. video. Surat mana? Sawarai apa mana? Atur nuhun ke bapak-bapak, atur nuhun di kesempatan urang sami-sami ngabujeng ngamakum. Namun haturkeun biasa sapari-sapari nuhun mangga. Semuanya Rasul sampaikan. Tapi setelah di kemudian hari, di kemudian minggu atau setelah beberapa tahun ke depan, Fazuruha, kata Rasul, silakan kalian berziarah. Utamanya kita kepada makam ibu bapak yang telah tiada, lalu kepada sanak saudara, dan lebih jauhnya kita berziarah ke makam orang-orang yang soleh. Ya. Di antaranya nyata para kekasih-kekasih Allah, para wali, para kiai, para ajengan. Maksudnya apa? Satu, litabaruk, kita ngalap berkah. Mudah-mudahan keberkahan dari Allah kita mendapatkannya pada saat ini. Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun kabarokahana kanggo urang samudayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang kedua, poin dari ziarah kubur itu adalah tadzkiratul maut. Ingat mati, ya. Hari ini kita berziarah, kita tidak tahu di kemudian hari kita yang akan diziarahi. Begitu, karena yang namanya kematian itu selalu lamun cek bahasa kolot mah ngarodoho gitunya Bu. Ya Pak, ngarodoho tartib untuk dipapai ti sepuh heula, di kolot heula, ti nini ti aki-aki heula teu tartib maot mah. Memawi urang kedah istilahna ayeuna persiapan. Ida jaa ajaluhum saurallah ya likulli ummatin ajal fa ida jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Setiap orang, setiap umat itu punya batas waktu ajal. Fa ida jaa ajaluhum, ketika datang ajal, la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun, itu dia tidak akan bisa meminta kepada Allah untuk dimundurkan atau lebih dipercepat, tidak bisa. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Walaupun 1 detik, walaupun 1 menit,
ataupun lebih 1 jam, 1 hari 1 minggu. Ketika datang ajal, badai ngawai urang, rek kumaha wae urang kaayaan. Ketika ajal datang, maka bakal terjadi. Maka itulah orang sadayana persiapan pasti maut bakal sumping bakal dongkap. No? Ayatna teh kullu nafsing daikatul maut. Tuh palinter ibu-ibunya sok pengawasan. Kullu nafsing daikatul maut. Setiap raga, setiap awak-awak kanu ku Allah dipasihan nyawa pasti mengalami kematian. Mudah-mudahan ku ayatna kegiatan ieu nya tiantawisna ziarah kubur urang tradisi istilahnya mudah-mudahan jantan ibadah dicatat ku Allah sebagai hiji ibadah ngawitan ayeuna kaping 16 Sya'ban urang motret ngisian kana buku catatan amal urang anu enggal buku baru ku bentukna ibadah. Mudah-mudahan ya ku Allah dicatat sebagai hiji ibadah ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna poin katilu mengenai kana sakedap deui urang sadayana bade mayunan kana hiji sasi anu mulya nyatana sasi Ramadan 1447 Hijriyah. Naon wae persiapan anu kena dilakonan ku urang sadayana. Hiji urang kada haros bingah kusumpingna sasi Ramadan. Tong janten kaabot, tong janten kawegah sabab Rasul pernah mengatakan bahwa aku selalu berharap kepada Allah, ya. Aku selalu berharap kepada Allah. Kahoyong mah sadaya bulan itu seperti Ramadan. Kenapa? Karena setiap orang yang melakukan ibadah sunnah di bulan Ramadan itu pahalanya seperti ibadah wajib. Dan barang siapa yang melaksanakan ibadah wajib di bulan Ramadan, maka pahalanya akan dilipat gandakan. Makan ila sab'i mi'atin kata Allah di Al-Quran, sab'i mi'atin diapin sampai 700 lipat, 700 tikel Allah bakal dilipat gandakan pahala umat manusia hamba Allah yang melaksanakan ibadah fardu di bulan Ramadan. Katambih deui dina Ramadan aya naon? Aya Lailatul Qadar. Begituna urang persiapan. Satu, persiapan mental, emutan, kebiasaan ulah pemanasan ti ayeuna. Biasakeun Ibu uga wengi Janari sateacan subuh supados naon? Supados ge pas sasi Ramadan teh teu kaget nya. Daten ti ayeuna tos dibiasakeun nya uga Janari ya teras netepan tahajud, tadarus Quran, zikir, baca sholawat, lalu kita bersedekah gitu. Ya, itu dibeukeut satu kegembiraan hiji kabungah urang kusumpingna sasih Ramadan. Barang siapa kata Rasul yang merasa gembira, yang merasa senang dengan datangnya bulan Ramadan, maka akan aku haramkan jasadnya dari api neraka. Ya. Mungkin sekian Pak Bu, judul lagi kultum itu ka samudayana puteun nu kasuhud kalepatan sareng langkungna anu saena ti Allah ti Rasul nage tina agami nawana melestina kabudahan pribados adanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
mugi solehkeun sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ya muayyad ya muayyad ya imam al-ibadati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Kesaktian kurang sadayana parantos adalah parantos sosial. Panitia aya payung Bapak. Upami tadi di payung itu pakuwo buka payung. Iwari payung baris ditutupkeun. Kiriwansi ieu kegiatan lumangsungna karasa sareng teh insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga payung kanggo di Upacara tradisi masyarakat Desa Ciomas dikawin juga ke akhir parantos rengse dan ucapkan alhamdulillah. Upacara tradisi adat Jetuh Desa Ciomas ditutup. Mugia nyanda keberkahan kudu orang sadayana, berkah sagalana sadayana salamina. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga entra katupat terus sadayana. Salieuna Pak Kadisbud ayat songkot tumpeng ieu lamang petilu adi teh. Mun karasani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kursa aluk dari beliau pribadi Bupati Ciamis. Mudah-mudahan sadayana bangsa masyarakat sejahtera. Kurang anu hadir oge aya dina kawin cenah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.